Banyak. Mohon, mohon, mohon. Sing ada mang, sing sobar. Sing digampilkeun biaya kangge berbatna nya. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sok cai. Wa uhiya ila nuhin annahu la yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun wa yasna'ul fulka wa kullama marra 'alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adzabun yukhzihi wa yahillu 'alaihi 'adzabun muqim hatta idza ja'a amruna wa faratta an-nur qul nahmil fiha min kullin zawjaini ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man aman wa ma amana ma'ahu illa qalil wa qala rakabu fiha bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibali wa nada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zili ya bunayyar kam ma'ana wa la takum ma'al kafirin qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma' qala la asima yawma min amrillahi illa marrahim wa hala bainahumal mawju fakana minal mugrakin wa qila ya arbu bala'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa gidhal ma'u wa qudhiyal amru wastawat alal judi wa qila bu'dal lil qawmi dhalimin wa nada nuhur rabbahu faqala rabbi inna bani min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin qala ya nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu solihin fala tas'alni ma laysa laka bihi il inni a'idhuka an takuna minal jahilin qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi il wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khosirin qila ya nuhu bihbit bisalamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna 'adzabun alim tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wa la qaumuka min qabli hadza fasbir innal 'aqibata lil muttaqin wa ila adin akhahum huda
Qala ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairuh in antum illa muftarun ya qaumi la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani afala ta'qilun وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَى قُوَّتِكُمْ وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَى قُوَّتِكُمْ وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ Qalu ya hudu ma jiktana bi bayyinati wa ma nahnu bitariki alihatina angkaulika wa ma nahnu laka bimu'minin Inna kulu illa taraka ba'du alihatina bisu in qala inni ushidullaha wa shahadu anni bari mimma tushrikun Min dunihi pakiduni jami'an thumma la tunzirun Inni tawakkaltu 'alallahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhum binasiyatiha inna rabbi 'ala siratim mustaqim Fa'in tawallaw faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaikum وَيَسْتَخْلِفُ رَبِّي قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَضُرُّونَهُ شَيْئًا إِنَّ رَبِّي عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا هُودًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا وَنَجَّيْنَاهُمْ مِنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ وَتِلْكَ عَادٌ جَهَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَعَصَوْا رُسُلَهُ وَاتَّبَعُوا أَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ وَأُتْبِعُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ أَلَا إِنَّ آدَمَ كَفَرُوا رَبَّهُمْ Ala bu'dan li'adin qawmi hud Sadaqallahul azim Duh tarik saya gue punten ya Kagok pada di rem teh Terasa ngebut Biasanya tara duit kadinya Urang rajengkan pak bu Urang rajengkan apikih bunya Nambeta dika surah hud ayat ka 20 nya Insya Allah di tenanjing 20 hijinya Ayeuna waktu sih 15 menit deh lah orang karena pikir di paling tuh acan beres punya ngenaan rukun sholat ibunya rukun sholat Bismillahirrahmanirrahim wa arkanu sholati sama niata asyara dina iya kita mah bu kitab takrim namanya Rukun sholatnya ayat 18 Bila ibu nguping lu sasun ayat 12, ayat 17 Itu teh bu benten cara nerangkeun Tapi isi nama saminya Seputus tumaninah Tumaninah teh ayat nu dipisahkan ya. Ayat nu dihijikan Tina gerakan gitu Itu bungkul benten Intina sami dina bab pikir rukun sholat ke Madhab Syafi'i sarena saminya Mung cara nerangkeun anak ulama benten-benten Maka sok cahila bila sedikit Nah, rukun sholat teh sore di rumah ayat 18 sama niata asyara ruknan senah aniatu kahiji niat ibu-ibu rukun sholat anu 18 iya teh nya eta intina mah kabagi tilu nya sami para ulama rangkeunna kitu kahiji aya anu disebut rukun qalbiyah naon bu rukun qalbiyah rukun hate
Menghiji eta ni niat. Kedua rukun qoliyah, rukun ucapan mung lima. Berarti hiji tambah lima genep. Tah 18 diambil genep kan 12. Tah berarti nu 12 eta teh eta rukun fi'liyah nya. Rukun qalbiyah, qalbiyah geunya hatenya. Sang kalbi, pami kalbi ku kap, harusnya bobo betul. Ari ku kop mah kalbi hate nya. Gisinya dalam kalbu cenah, bukan kalbu, kalbu. Kalbu ari kalbu mah gabo. Ku kap, nya tukang ngos kudu apik tuh nya. Kap sareng kop benten maknana gitu. Pami hate mah kalbu, rukun kalbiah mung hiji nya ta niat. Kalau rukun kalbiah aya li 5. Ah, gampilnya nah, dipisah pisahkeun. Anu sisa 12 tah, ieu rukun fi'liyah, naon? Fi'liyah. Rukun qol? Qolbiyah. Qau? Qolbiyah. Fi? Fi'liyah. Iya. Qolbiyah. Qauliyah. Fi'liyah. Hayu udah terangnya istilah-istilah fikihnya lah orang Islam. Qolbiyah, qauliyah, fi'liyah. Qolbiyah teh sabangsa hate janten yahna, yahna, ya, ya nisbatnya sabangsa. Teh sabangsa gitu. Qalbiyah sabangsa hate. Qauliyah sabangsa ucapan. Fi'liyah sabangsa pagawean. Tarukun qalbiyah ye nu hiji teh ngan niat wungkul punya eta teh prakna teh kedah sareng. Sareng takbir ya punya. Nah, disebut teh mukoronah, naon Bu? Mukoronah. Sawaktu mukoronah teh gitu. Nah, ini teh ngaji mah matrangan Bu eta teh. Dimana supaya imannya ketika ngangkat tangan Allah taala mengucapkan takbir, tangan diangkat, hati menghadirkan niat usali pardos subhi, usali pardos duhri, usali pardos asri, usali pardos maghribi, usali pardos isya. Kata kerah tiluanana hadir bahasa Arabna kitu mun bahasa nama abdi salat pardo duhur usali teh abdi salat, usali abdi salat kana panjang lina tah. Margi harusna abdi teh dina basa Arabna iya anak eta li pamanjang. Oh niatnya kedah nganggo usoli. Dina mana? Oh. Ya. Sugan teh pasunat lebih lain yang usoli pada gitu. Eta mah sunat Bu. Oh. Talapun namina naon? Talapun. Hasnya eta mah talapun ngucapkeun. Naha diucapkeun heula disunatkeun di urang yang talapun teh nyata ngajagi bisi hilap nalika engke pas takbir. Karena gitu kan usali pardo duri dasar sok itu nih nya. Oh dia hani kan usali pardo asri tanya kan nali kata pun malah salah gitu. Kadang kur takbir usali pardo duri nah hatet dah asar itu langsung ya robihnya jantan tak gitu nah, tapi bagus sama entah gagal gitulah. Kartes Bu jantan nali kata takbir teh harte kada hadir niat tak istihdor namanya teh. Eta mun teh ngaos mau tiasa. Tangan diangkat, lambe ngucapkeun takbir, hate ngahadirkeun niat nu tilu tadi tah. Kedah tiluanana Bu. Qasdu ta'arudta yeun namina teh. Suri silahnya. Salmu pingih lah budah nya. Nepinya harus praktekna ka ibu sing leres tah. Allah hadirkeun tilu eta. Usali pardo subhi. Usali abdi salat pardo subhi, pardo subuh. Kan sebatkeun parduna tah salat pardo mah. Abis sholat nanti hari sholatnya nanti nanaon. Allahu Akbar nanti abis sholat sunat hajatnya. Yeah. Tapi abis sholat hajat tadi sebatkan sunat nak sah. Sunat mah ari pardo. Maka disebatkan pardo nak. Pardo asar. Ya. Yeah. Pardo lohor. Pardo duhur. Ibu bahasa Arab nak pasti bahasa sunat we. Tapi di nama anahnya. Di nama anah gitu. Allah abis sholat pardo duhur. Gitu. Abis sholat pardo duhur tah si pardo nak disebatkan. Abdi sholat, pardo duhur. Usolli abdi sholat, pardo duhri, pardo duhur. Usolli pardo asri, abdi sholat, pardo asar. Abdi sholat, pardo maghrib. Abdi sholat, pardo isya. Abdi sholat, pardo subuh. Kada disebatkan tiluanan kah? Pada hadir tiluanan iya di nama nahnya. Sampai beres. Dasar sama ibu niatnya inget. Jadi nalika orang takbir, teh inget bu tilu teh ayat. Bu, tekan diusapun ku hati oke. Tapi lah bisi orang teu yakinnya mun diusapkeun we magi ingetan mah sebelum ucapan Bu. Sebelum ucapan hate, sebelum omongan hate teh ari ingetan mah nya langkung teu payun jeung sakedap ingetan mah tuh. Allah inget ya teh salat pardo duhur teh eta nu hakikatna teh ingetna. Nah sok dicontokeun ku ajengan mah ngomong we hate bisi teu yakin gitu. Sabernama mun teu ngucapkeun ge hate teh nya asal inget teh kana tilu eta sah.
Alika ngangkat panangan, ucapkan takbir, hati inget kanu tilu tetah, kuas duit arun tayir. Diinget teh bungkul, iya teh sholat pardu kurang teh gitu. Saat orang meyakini Allah teh ninggal. Karena ingetan orang teh ditinggal ku Allah, teh khusyuk tadi. Disebutna mukoronahnya sarangna antara niat sarang takbiratul ihram. Wajibna sholatna. Upami na wudu mah mukoronahna teh mereka ngusap ngumbah wararainya ta eta mereka saikeun. Upami dina adus mah nalika cai pertama kali kenanya kana tubuh baru nya nawa itu lugus lah. Biropil hadasil akbar minal haidi mun. Tanapi minal tubuhi nya. Tiga budak di sakola ditaros ku guru teh ujang apal makan apal sok bacakeun. Bismillahi Allahumma jabibna saytona. Nah mana gitu doa teh. Nah si bapak sok itu tiap penting. Nah. Jadi ngepikir bapak anak. Kacira teh budak. Kan bapak anak deh nya budak nyaring kene. Geus gawe atuh. Jadi apal budak teh. Bismillahi Allahumma jabibna saytona. Doa makan nya. Eta mah ribunya. Tarukun sholat teh. Karena makmumna. Tak makmuma tambihan nyebutnya. Upami orang nggak makmum ya. Usal lipar duri makmuman. Mergi wajib disebatkan. Nuhun ibu ngarosan. Sami imam oge. Imam oge sami imaman. Tapi kia bu. Wajib niat imam teh upami jantan imam sholat Jumat. Pami sholat pardu mah ya. Ibu muntemanya. Jurnal tepan pardu duhur nyalira. Di masjid muntema. Tiba-tiba di belakang suping ibu-ibu nelayan ngiring gak makmum. Tak ibu terserah. Ibu dipayunnya harek niat imam atau tapi anggar mun parib sah dua anak. Pami ibu niat ayah di belakang ya gak makmum supaya tambah pahalanya. Niat ibu tengah imaman gak dadak gitu kan. Tadi mata acan lirah tadi imannya minta-minta 200 ya sumping. Ayatnya imaman ya Allah gitu kan. Tak ibu nyantan imam dapat 27 pahala. Ibu bacana gitu bener ker orang ngungkul ya manyah muat imam anggarnya sholat munparin gitu ibu sah tapi ibu henti dapat pahala berjamaah ayo si makmum mah dapat dari dia niatnya makmum kita hebatnya hukum Islam mah punya henti ngeberatkan selama kewajiban itu dilaksanakan jadi semuanya juga gitu terus banyak kita wajib niatnya imam manteh itu sholat Jumat ngungkul imam pami imam tisalian sholat atau mah sholat lima waktu gitu nya niat ngimaman ge sa nya nyabile ibu buka jantenan gitu ibu kercorat ngelirah di belakang aya nu ngamakmum kan terbiasa mah bingung anggeus teh terubah niat gitu nya anggere sholat mun parid ibu mah nya teu ngarebehna di makan pa teh di belakang ngamu bedasah gitu ibu nya ya tarhim enak langkung sabarahan 11 langkung op 50 meter lepat mata sebelum surdei jadwal ya terus iya dari ya dia tipe nanti kantes bunyi di kesabarahan bu mungkin nanti jantan rukun sebatnya ya 18 nya kahijin niat kedua ngadegnya wal kiamu maaf kudroti ngadeg pikan kanu mampu wa takbiratul ihromi wa kiratul patihati nya wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha nya di sampingnya mah bismillah teh sa ayat gitu nembe opat tah wa ruku tah lima ruku niat takbiratul niat berdiri takbiratul ihram baca fatihah syahadat ruku nya tah namanya disebut tu tumanina iya bu di dieu mah watumanina tupihi tumanina dina ruku kagenep tuh tumanina di ayah mo di tumanina jantan ruku tumanina teh bu henteu goyang nya contohan ieu mah ruku teh sakit cicing bu nya ulah kieu tah tah bu lamun kieu henteu tumanina ieu nya ieu tumanina teh cicing mematung sebentar gitu nya nya diam seluruh tubuh gitu. Nah, mawe saya nadi na ruku teh doa na dipanjangannya rata-rata tilu kali kan, nya rek sakali wa darusuh mau ayah pre, mah enggak, nu penting badan nya, mungkin penting badan teh cicing ancek gitu untuk goyang-goyang, nya
entah ker sholat kedenger musik. Kumaha sholat kira. Kadah tuma ninah kagenep nyata. Warabu teras cengkat tina ruku tah ka tujuh. Katujuh. Wa itidalu teras itidal kada lapan nya kan cengkat tu diam tah diamna itidal nya. Diamna itidal da lapan tah. Da lapan. Wa tumanina tu pihi ka salapana tumanina dina itidal. Mai bacana ge panjang ini nya. Robana lakal hamdu mil usamawati wa mil ul ardi wa mil umasyi ta min syai'in ba'du. Sumpahnya ibunya ameh cicingna lami gitu nya. Sempurna slogan teh iya. Ayeuna sampean mun singsireun mah besok singsireun lami-lami teuing teh eta kitu. Oh gitu. Lamun kitu mah ibu nyandak nu cepet we nya dada penting mah cicingna sakedap Bu. Tumanena teh mematung sebentar sekitar membaca subhanallah sakedap Bu paling sabar detik nya ibunya ke masalah sih mangga ibu. Mungkin mah ngadegna sebentarnya robana lakal hamdu mungkin mah sakitu nya ada sieun sing sireumeun rasa teu nanaon atawa teu babacaan ge teu nanaon margi doa dina itidal mah sunat nu wajib teh itidal na doa na mah sun kan wajib mah mung lima kuliah mah sabaraha menit mah salapannya salapan wa sujudu sareng sujud ka 10 Watu manina tupihi tumanirina sujud 11 nya. Wa julusu baina sajadataini 13 12 nya. 12 nya? Iya. 12 duduk antara 2 sujud. Watu manina tu 13 tumanina dina julus baina sajadatain nya. Tah, sujud nu kana mah teh disebat deui nya da eta mah rangkeanana kada 2 kali sujud. Wa julusul akhiru tah ka 14. Duduk akhir. Duduk akhirnya mohon wa tasahudu pihi ka 15 ta tasahud dina duduk akhir wa sholatu ala nabi ka 16 baca selawat ka kanjeng nabi wa taslimatu ula ka 17 salam ka kana ta ka 18 tartib apa teu kewen na ieu nya rek kaul Matak diulang-ulangi, ya kan tipin lah, terus diulang deh, ya, barus deh, hilang. Ta ibu, anu alabat rukun kuliah kan lima, ya, lima, kahiji, takbiratul, ihram. Kedua baca, fatihah, katilu baca, tasah, tasahub nih, ibu, atahiyatul, tanya-tanya, duitnya kan, ashadu ala, teta, tasahub teta, terus baca, sholawat, terus salam, ta iya mung lima, rukun kuliah mah. Jadi ibu maca iya we wungkul. Sah salatna janten. Niat nu teh mah dina manah nya eta mah da mung hiji rukun qalbiyah manah teh niat wungkul. Tapi kada sareng disebutna mukorona. Rukun qalbiyah mah iya mung lima. Takbiratul ihram. Allahu akbar. Kada terang tadi teh eta bumeh leres. Geus sok anu ditambihan utapulan mah Allahu akbar nya tambihan wau. Atau kita panjangkan ban Allahu Akbar. Waktu ku hayang ka angge ku mitu hanya Allahu Akbar, padahal masalah. Pianinya rukun kuliah mah mung 5. Hiji takbiratul ihram, kadua baca Fatihah, katilu baca tasah, tasahud kapan baca salat, kalima baca salam. Salam ge dui ka mim teteh. Assalamualaikum eta wajibna. Warahmatullah mah sunat. Nya. Sakali deui rukun salat teh aya 18. Kahiji niat dina hate nalika takbiratul ihram tah barengna teh disebutna mukorona hiji rukun qalbiyah. Mung hiji. Terus rukun qalbiyah aya 5. Kahiji takbiratul ihram. Kadua baca katilu baca tasah tasahud kaopat baca salat salat kalima salam. Sakitu gampil sekali. Sisana tah kan hiji sarlima genap sisana 12 eta rukun fi'liyah nya rukun fi'liyah mah unggal teu kurang dilaksanakeun salatnya dengan bisi diterang ieuna kitu disebutkeun di dieu tah nu kalebet rukun fi'liyah teh ibu ngurupina rukun salat yang gap cekap nya insyaallah kami sesip ayun mah saminggu sakali nya insyaallah nya tah ieu teh komplit terus digilir terus dijadwalnya bagian anu sanesna nya ibu-ibu bila ka hayong
ayana sholat rukun sholat terus beres hoyong naon gitu mentar kayak baru bahas ibunya ah bilih gitu bu ibu aduh masalah gitu jadi orang terang selayan akhir kalam assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Allahumma rahamna bil Quran waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhuma nasina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu Mangai bebe dira leueut.